Gilang ya cepu, gilang ya kece. Nya cabutan cabutan. Pantang, pantang lah, pantang lah. Sama di Nah, dulu tuh bang. buat strike na bareng. Ah, cina mun geus ah eta berarti lepas. Mun mun oh berarti teu. Ieu mah punten pamidokeun. Puntenna. Sugan aya aya teh na beulitna. Ngalah sugan wae ieu mah nya. Sugan wae aya nu rideun tah kitu. Sok calangap. Matok ta. Ting jukut nu nyangut. Wes. Galak kitu. Cipokan manja. Diam gelesotkeun sih kana mah. Tah, ningan aya meureun. Tuh. Sampenyeng mah. Kudu urang dipaketu eh. Aya meureun tuh. Aya ngutaknya. Tuh nah. Menang jukut nah hungkul sih kana ieu mah. Wow. Oh, ya. Aya. Tuh. Nya. Di mana wae milik mah tuh. Kelewat ku deka ieu. Alah. Duh, kata kita cepet. Eta kumaha eta cicipokan kitu? Geus 15 kali. Cuman manja tuh teh. Cuman manja. Es. Eta nolol ki si Ranan ge mah. Kada kumaha belotna. Tuh. Alah sia kaluhur im. Eta nah. Iya nolong bulat nak kalau yo pindah aja. Oh, ada pika gitu. Kita tinggali. Tapi karena lah gitu bulat. Depan. Kalah nolong dia tak? Tak boleh nak gitu. Es? Cukup kami lagi beta. Es? Ya sebian kurek ya. Kacak kau ni. Kita manja kali kan tadi ayo kan udah waduh ayo teh ada yang manjat mulutnya yang nafas isi mana sih liang nanti liang nanti telok-telok pahingan berat ya na lain beratku gede iya mah beratku belok-belok yang na tuh kapingir ya emang ngapingir tadi kapingir udah dia belum nolol nih pekat dia tapi nolol di lapar mah tahan tak ya tak eh eh udah aku tuh benang belut nges nolol gitu nyok eh kelakar nggak merah lah iya cina ah bak bon iya kok dia tak si belut nate tah tah ningan eta benang benang ning babon babon mah babon anak na ya mantap siap